cara ngabedakeun alome hojeung anu dagingan? Cara ngabedakeun nana. Tina naon? Tina bentuk apa warna apa kudu dikeplak? Koclah. Di keplak, lamun dikeplakna ieu naon? Umur. Umur. Coba coba. Tepung. Lomeho nya, lomeho. Mana lu anu aya dagingnya? Lamun aya dagingan. Nah, teu asih. Aya dagingan. Oh, itu endernya. Gimana? Tapi kita nggak jamin warna masyarakat aja kayaknya. Nanti lain tina coklat atau lain. Memang udah sini. Ya. Iya, kayak Elmo. Elmo. Siapa baru kah tak akal apa? Mana nu? Iya, cina nu kolongnya kayak gitu mah. Eh, tekniknya. Ari mau dipurak teh ieu na apa ieu na cong apa bujur oh sabar wae teu ngepek sama kumaha hayangna. Cina aya. Aya anjeun justru loba cair mah mah. Loba cair. Dipakai apa? Pa? Secret star.